Jangkrik, Bos, jatah. Jatah naon ieu? Jatah keamanan atuh. Ada eueuh di dinya ge aman mah. Eh, iya ketua Orcahe minta jatah THR. Ieu teh negeri Sunda, Tatar Pasundaan. Naon Orcahe itu ditu teh India. Lain organisasi cak-cak heula. Astagfirullahaladzim. Eta cak-cak heula dipake organisasi ini euweuh mah angker gitu. Iya, eta rek naon maksudna ka dieu? Ieu teh menikmat ka nyarak bebeng gitu juga hayang gagak ngelak. Minta THR mun teu ku aing dibintih sia. Cek bapak aing, pangersana Bapak Haji Deddy Mulyadi, tong kikituan intina. Nya, engke kumaha mun ku kuring dilaporkeun sok. Tong tong kikituan damel wae. Tapi kudu tertib mun menta ulah beberes. Kumaha lamun aing ngamuk? Eh, teu beunang ku diabanan. Terus lamun di dinya ngamuk urang kudu kumaha? Saha nu rek nahan? Cing sok hayang nyaho sakumaha tanagana, ha? Sok. Kumaha mun aing teu boga duit anjing? Iya, goblok. Aya ku kitu si eta. Ai sugan teu ngamuk. Duh, aing karunya.